kudu usaha naon ya aing supaya boga penghasilan. Nang injeman we ka batur kudu dibayar. Ning kere sakola deui aing. Isuk-isuk tinggal dahar. Sakola di bekelan. Keluar sakola ulang-ulang ki aing nganggur. Ripu. Ding. Ya ke mana-mana, Ken? Aing ek meuli beas di titah kumaha aing? Oh. Yo lain ding, teu nepo si Isal. Ek naon sia ka si Isal? Iyo ya ding. Aing teh keur butuh duit, si Isal boga hutang ka aing. Aing kerbutu duit pisan ini nanti eh, nempot tuh mana? Oh, si Isal tuh ayah dari diri itu tuh, anda pun tanggal caringin. Oh, atuh ding, aing langsung ka ditu, aing kerbutu duit pisan, oh iya nonnya. Si Isal tuh aing itu teh yang aminnya siap pisan. Hah, WA tuh dibalas, ditelepon tuh dijawab, itu caran san nginjum nak. Ini mau mohon-mohon ka aing nginjum duit teh, hari giran mayar mini siap pisan, kok blog deh. Pokoknya malam si Isal enak kepanggih, aing tagih. Pokoknya mah lamun dina teu mayarna ku aing dicabal hapena. Hese si eta mah unjam injum teh mayar teh milih sepisan ka aing teh. Kudu kumaha atuh nya hirup aing geus kieu. Alah. Aing si rongsok. Alah, eh kabur. Sia rek ka mana goblok kala kayak lompat cungur. Naon cuk? Sia goblok sih kan teu inget wae pas teh boga hutang ka aing goblok. Lain cuk aing ngelin rek lompat. Hayang modal teu kuat. Lah, sia alasan ke dek modal ek modal. Bayar hutang ke sia teh ka dieukeun 100. Nah bayar hutang kumaha ke? Nasaan hutang na? Jih, pan sia goblok boga hutang ka aing 100. Cuma sok kalah kamu hokeun ke abi bibikun. Ih, sia mah. Yo, ari aing kamari nginjem naik sabaraha ka maneh? 200. Kamari sia mere nginjem ka aingna sabaraha? 100. Berarti kurang sabaraha? Jadi kurang 100. Berarti saan hutang? Berarti nu hutang teh aing sal, kurang 100 ka maneh? Ya heueuh atuh, maneh nu ka aing hutang 100 ge head. Beuk ka dieukeun aing keur butuh. Heueuh nya euy. Tapi ieu teh kumaha sal? Uras urusan aing teh lieur kieu ieu teh. Na lieur kumaha deui we ucup? Heueuh lieur goblok naha? Sia can paham keneh wae. Hanteu aya liuran. Sia mah yeuh wang luruskeun ku aing heueuh. Kamari aing ek nginjem ka maneh sabaraha? 200. Heueuh, sia mere ka aing sabaraha? 100. Heeh, berarti kurang nak? 100. Iya pan, dibayarnya 100-nya. Heeh. Enggeus berarti. Beres. Nah kumaha sia mah lieur-lieur wae. Lieur anjing. Iya. Pan kamari teh aing teh nginjem teh 200. Heeh. Sia teh merena 100. Heeh. Berarti kurang sabaraha? Kurang 100. Heeh, iya pan enggeus tah berarti. Sia merek aing 100. Jadi kumaha aing? Heeh, enggeus kan. Sia mah. Aduh. Kumaha itu asa eliuran tapi dak bener euy si Isal kamari teh ek nginjem duit teh 200 ku aing teh dibere 100 jadi heuh bener euy kurang 100 ini teh kumaha uras urus nanya aing liur anjing hah aing mah nyawa ah pusing aing mah. Kalau si bapak ini ngambil apa aja, kasih ya, saya yang bayar. Jadi berapa? Jadi 300.000, Kang. Hah? Yang ngambil apa aja? Tuh, lihat. Hah? Tabung gas 2. Kan segala diringkit aki-aki teh. Luar biasa. Tembak. Beli bensin. Ayo gang gue. Seberahan. Full tank. Bisa. Kita kalahkan sini doang. Bisa. Ah. Sahata. Woo!
Wah ini muda. Aing, wah aing pinuh teuing. Hah? Tah, ayo yon, atuh nuhun, ayo yon sirik paratuh nuhun. Orcah, tukang nyandung, hadir, King, King NR. Hadir, atuh nuhun. Ai jadi satu mari. Jadi kita hadir tamu. Aman, kita dapat bensin gratisan. Tolol saja, fokus wae itu dak. Paman, ayo. Go, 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 go. Ini sama paman juga udah digas. Sia ke mana sia? Ek nganjuk atau wer kabur? Berapaan tadi Bang Doi? Full tank tadi teh full tank 65.000-an. Oh, 65. Itu atuh hotah, bayar. Wei, baca tuh nuhun. Hah? Ini ngerol ke sisi, Bah. Tak. Ora. Tak jare, tak jare. Sikana apa? Sikana mah. Aduh. Berat banget tuh ini. Abah orang mah umur 70 masih kena naik kelapa, guys. Salut ke mama gue liat. Wah. Bang lu pas, Bah. Lu pas. Yeah, that's not the end of the night.